Bismillah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah hamdan katsiran kama amar, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah, Rabb semesta alam yang telah memberikan kita nikmat kesehatan, nikmat kesempatan sehingga kita bisa berkumpul dalam majelis taklim asbari bulanan pada bulan ini. Selawat serta salam kita curahkan kepada Nabi besar kita, Nabi Muhammad SAW, yang telah membawa keberkahan bagi seluruh umat manusia hingga akhir hayat, insya Allah. Sebelum dimulai acara, insya Allah hari ini akan ada dua narasumber. Yang pertama Ibu Hajah Lia, kemudian nanti dilanjut oleh Ustadz Dudi Mutakin. Sebelum kita menyimak beberapa kajian, insya Allah akan ada pembacaan ayat suci Al-Quran yang akan dibacakan oleh Ananda Nabil dan Ananda Fadil. Kepada Ananda dipersilakan. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wan nazi'ati gharqa wan nasyitati nashta was-sabihati sabha fas-sabiqati sabqa fal-mudabbirati amra yauma tarjufur rajifah tatba'uhar radifah qulubun yauma idzin wajifah absaruha khashi'ah yaquluna a inna lamaraduduna fil hafirah a idza kunna idzaman nakhirah qalu tilka idzan karratun khasirah fa innama hiya zajratun wahidah fa idza hum bisahirah hal ataka hadisu Musa idh nadahu rabbuhu bil wadil muqaddasi tuwa izhab ila fir'auna innahu tagha faqul hal laka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha fa'arahul ayatal kubra fakazzaba wa asa summa adbara yas'a fahasyara fanada faqala ana rabbukumul a'la fa'akhazahu Allahu nakalal akhirati wal ula inna fi dzalika la'ibratan liman yakhsha. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih, Maha Penyayang. Penegasan hari kebangkitan kepada orang musyrik. Demi malaikat yang mencabut nyawa dengan keras, demi malaikat yang mencabut nyawa dengan lemah lembut, demi malaikat yang turun dari langit dengan cepat, dan malaikat yang mendahului dengan kencang. Ketika Tuhan memanggilnya Musa di lembah suci, yaitu lembah tua, pergilah engkau kepada Fir'aun. Sesungguhnya dia telah melampaui batas. Maka katakanlah kepada Fir'aun, adakah keinginanmu untuk membersihkan diri dari kesesatan? Dan engkau akan kupimpin ke jalan Tuhanmu, agar engkau takut kepadanya. Lalu Musa memperlihatkan kepadanya mukjizat yang besar, tetapi Fir'aun mendustakan dan mendurhakai Musa. Kemudian dia berpaling seraya berusaha menantang Musa. Kemudian dia menggumpalkan pembesarnya
lalu berseru memanggilnya kaumnya. Seraya berkata, "Akulah Tuhanmu yang paling tinggi." Maka Allah menghukumnya dengan azab di akhirat dan siksaan di dunia. Sungguh pada yang demikian itu terdapat pelajaran bagi orang yang takut kepada Allah. Sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Syukron, jazakumullah khairan katsiran kepada Ananda Nabil dan Ananda Fadil. Selanjutnya insya Allah untuk pemateri yang pertama narasumber yaitu Hajah Lia, kepada beliau dipersilakan. Alhamdulillah alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan alladzi lana liyabada amma ba'du. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, kadarullah dinten ieu pemimpi simkuring nambe teh pangintennya euy pangaosan ti piade tas hoyong ngaos ka dieu silaturahim kadarullah ku Allah Subhanahu wa taala namanya dinten ayeuna ditakdirkeun diwidiannya ku Allah Subhanahu wa taala tiasa silaturahim ka Ibu Hajah Ipah atau Bu Haji Toto. Dipaparin kesempatan ngantosan Ustadz Sunoteku Ibu Lia tak kenal maka tak arupan insyaallah wentennya Ibu dan ramang sadayana. Alhamdulillah Ibu pamiwaya kieu nuju naon raosna Bu. Bapak-bapak ge sami hapuntenna wentennya Bu. Pangitan simkuring di sambil ngantosan kehadiran Ustadz, mangga urang isi pangintennya sakedik berbagi ilmu. Kalasan simkuring upami di PC Bojong Loakalerma di Taskil tes sebagai konsultasi keluarga. Jantan simkuring moal tebih ngaduhikeun teh ka ibu-ibu. Sanes bapak-bapak tekajakan, tapi insyaallah mudah-mudahan tiasa menyiap. Satacana ngaturkeun nuhun jazakallahu khairan ka keluarga besar Bapak Hajah Toto Asbari anu parantos panginten setiap sasih 2 kali mengadakan pangaosan anu disebut dengan Majelis Ta'lim Asbari. Mudah-mudahan ayeuna panten anu terakhir kanggo pangaosan kumari urang bade mayunan saum Ramadan. Oge simkuring haturkeun nuhun nembe tos ka Abadil panten Ananda ku sayang simkuring kantos umroh terakhir pada tahun 2018 sareng ramakna angkat sareng Abadil panten angkat umroh di Karya Imtak. Mudah-mudahan ieu urang kalih teh sing janten aset investasi keluarga kanggo Ibu Ramana kanggo sepuh-sepuhna. Insyaallah panginten tema anu bade dikapayunkeun nyaeta kubawa cintaku ke surga. Naon Bu? Kubawa cintaku ke surga. Ibu hoyong lebet ke surga? Cung anu hoyong ke surga. Subhanallah. Pali dia Bapak hoyong ke surga teu Pak? Cung siap Bu ka surga ayeuna? Nah dikahandapkeun deui kunaon hak syaratna ka surga ayeuna berarti urang kedah maot heula. Janten tadi ge ngacungna teh kikituan setengah-setengah margi naon siap Bu ka surga. Ibu hayu urang sasarangan ka surga. Urang kedah terang bade angkat ka Singapura bade ka Bali ya Bu upami urang nganggo pesawat tangtos urang kedah ngagaleuh naon tiket. Ari tiket digaleuna ku naon? Ku artos. Sami urang ge upami hoyong lebet ka surga urang kedah gaduh tiketna nyata tiketna amal soleh sareng ibadah anu keng rahmat ridho Allah Subhanahu wa taala. Kumaha tuh syaratna Bu? Tadi Ibu tos ngacung dikahandapkeun deui. Nah Bu, janten urang sasarengan milari tiket kanggo bekal urang lebet ka surga. Ternyata surga teh dipaparingkeun kanggo saha? Kanggo urang sadayana istri anu soleh, bapak juga sebagai suami yang soleh. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bismillahirrahmanirrahim, arbaun min saadatil mar'i. Aya 4 perkara yang membuat bahagia hidup teh nyaeta upami urang kahiji dipaparin pasangan anu soleh antakuna jauh solihan dipaparin pasangan anu soleh anu kadua lamun urang dipaparin putra anu soleh
tur anu ngadoakeun sapertos namanya keluarga Bapak Haji Toto kali Ibu Hajah Ipa tos dipaparin turunan anu soleh, putra anu soleh, wa waladun solihun jodlahu. Mudah-mudahan orang ge nyebunya anu sok sering pangaosan ka dia singkat cepretan gaduh putra anu soleh anu selalu mendoakan ke kanu janten kedua orang tuana. Anu katilu teh cukup mencari rezeki teh pakasaban teh cukup di negeri nyalira. Anu kaopat lamun urang gaduh tatangga, gaduh teman-teman anu saroleh. Di Sukapakir tatanggina saroleh tuh. Ibu saroleh tatanggi aya teu Pak Bu tatanggi anu teu soleh. Ah iya, kumaha tah tatanggi supaya soleh? Upami gaduh tatangga henteu soleh nya. Tidak akan ada asap kalau tidak ada api, tidak akan ada masalah kalau tidak ada penyebab. Tatanggi teh moal tersepun ka urang, tatanggi moal teu soleh ka urang, lamun urangna henteu soleh jadi kedah kumaha pami urang hoyong gaduh tatanggi anu soleh tangtos kedah urang heula anu soleh maka tatanggi urangnya bakal soleh. Termasuk Bu ari Bapak di bumi tos soleh teu acan? Bapak Ibu tos soleh teu acan? Insya Allah Ibu sur Bapak diwakilan sip soleh sadayana. Tapi ketika Ibu taros Bu ari Bapak tos soleh sapale anu seuri senyum aya uluk aya ngakileung kieu aya nu teu acan soleh. Ibu bundaku sayang semuanya, upami hoyong gaduh pasangan anu soleh tentu saja awali dari kita dulu. Upami hoyong soleh suami berarti urang heula anu kedah solehnya. Bu, apa yang menyebabkan ibu kesel kanu janten saroge sehingga yang disabarkan di dalam rumah tangga itu ada cintaku duriatnya. Kenapa cinta kita ketika sudah berumah tangga cinta urang teh Bu tos teu aya di ka pasangan urang naon tah Bu? Kahiji lamun cinta urang duriat urang tos teu aya di ka caroge urang kahiji naon tos teu bogoh cara kitu nya Bu. Komo ayeuna mah Bu di pandemi 19 simkuring ninggalnya catatan di KUA 90% banyak istri yang minta cerai karena apa? Karena dari kurang resiko pandemi. Jadi caroge banyak yang di PHK. Jadi tekiat imana hoyong cerai. Padahal setelah cerai teh hanya kal nyahunya gitu. Nah, urang teh sebagai istri kedah sabar. Kedah sabar Bu, insya Allah. Seorang istri yang sabar ketika tidak diperlakukan baik oleh suami maka orang bakal dimatikan dalam sahidahnya punya seperti sahabu ayeuna hoyong Bu seperti Siti Khadijah, Siti Asia, Siti Maryam, sareng Siti Fatimah. Ya minimal atuh urang teh seperti Siti Fatimah, seperti Siti Asia, Siti Khadijah gitu ya. Insya Allah amin ya rabbal alamin. Nah syaratna arbaun min sa'adatil mar'i. 4 perkara yang membuat bahagia hidup di dunia teh Bu. So Rasulullah lamun urang dipastian pasangan anu soleh, caroge soleh, istri soleh. Seorang istri yang biasanya diawali dari istri yang soleh yang bisa menciptakan surga di dalam rumah tangga karena ketaatan kepada Allah, kepada Rasulullah dan saling menghargai di sesama pasangannya. Ciri istri yang soleh teh Bu aya dina surat naon Bu? An-Nisa ayat ke 34. Aya nu hafal pasien doorpress. Cung, Bu Haji hafal sok doorpressnya. Pas solihat, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Pas solihatu qanitatun hafidatun lil ghaibi bima hafidallah. Maka istri yang soleh itu adalah yang taat kepada Allah, taat kepadanya, yang menjaga diri dan kehormatan ketika suami tidak ada di rumah. Ciri istri yang soleh kata Rasulullah SAW, 1. Dipandang menyenangkan, 2. Diperintah taat, yang ketiga menjaga diri dan kehormatan ketika suami tidak ada di rumah. Dipandang menyenangkan, diperintah taat, ketika suami tidak ada, menjaga diri. Bahkan sabda Rasulullah SAW, ciri istri yang soleh itu adalah yang mengerjakan sholat 5 waktu, mengerjakan saum di bulan Ramadan dan menjaga farjinya ketika suami tidak ada di rumah, maka masuklah ke dalam surga lewat pintu mana saja yang engkau mau. Nah, jantan cocok tadi upami orang hoyong jantan istri anu dimudahkan ke jalan ke surga nah kantun lakukan eta Rasulullah. 1. Taat kepada Allah, mendirikan sholat, saum di bulan Ramadan dan menjaga farji ketika suami tidak ada di rumah
maka masuklah ke dalam surga lewat pintu mana saja yang engkau mau. Aya 8 pintu surga anu tiasa ku seorang istri dilebetan ibu mangga nyuhunkeun surga Firdaus ka Allah Subhanahu wa taala. Mung lamun ibu bunda sadayana tos lebet ka surga bulia teu acan lebet bade ngajak moal bade ya, alhamdulillah sugan teh antepkeun we. Nah janten lamun bunda sadayana tos lebet ka surga ayo ajak kita semua yang belum upami hang diajak syaratna tadinya punya jadilah istri yang soleh. Nah karena simkuring ini adalah kaleresan sebagai konsultasi kedua keluarga. Panggitan dalil tentang istri soleh tadi surat An-Nisa 34. Tas dalil dari Rasulullah tadi upami orang hoyong gaduh ciri istri yang soleh tadinya punya didikan sholat 5 waktu, saum di bulan Ramadan, jaga parji. Nah ini adalah ku bawa cintaku sampai ke surga. Mungkinkah cinta orang kepada yang harus patut kita cinta itu yang pertama cinta kepada Allah dengan apa? Ikuti aturan larangannya, perintah Allah, takwa, iman kepada Allah, tidak diikuti dengan syirik dan musyrik. Kemudian cinta kepada Rasulullah, ikuti apa yang telah dicontohkan. Apa-apa yang tidak dicontohkan oleh Rasulullah SAW jangan pernah dikerjakan. Cinta yang ketiga adalah kepada kedua orang tua, taati, turuti perintahnya. Dan yang keempat adalah taat kepada pasangan kita. Itu sadana bakal dijamin surga. Cintaku terbawa kepada surga. Surga itu dekat, Bu. Surga itu dekat. Surga itu dekat, tidak jauh. Jadi carana kumaha tau. Pami Ustadz sumping wartosannya. Syaratnya cintaku terbawa ke surga itu, maka yang pertama adalah cintailah. Tak kenal maka tak arupan. Cinta, naon atuh cinta teh? Pan kanggo urang. Cinta ini, cintaku terbawa ke surga. Cinta akan terbawa ke surga. Cinta kepada Allah, kepada Rasulullah, kepada orang tua, kepada pasangan kita, kepada keluarga, kepada anak-anak, termasuk cinta kepada sesama manusia. Nah, di sini cintai kepada siapa? Tak kenal maka tak arupan. Apa sih artinya cinta? Cinta, C-nya adalah cintai dia. Bu, bapak, ketika bapak nikah ke ibu nikah ke bapak, dasarnya cinta tuh. Cinta. Ari ngadang kata cinta teh nu kumaha? Gambar lauknya beureum. Lamun patah hati, set gitunya gambar cek barudak. Da urang mah kapungkur teu mengerti cinta. Cinta janten cinta ketika kita ada pepatah mengatakan kalau kita mendengar cinta itu kebalikannya adalah benci. Apa itu? Jangan terlalu cinta, suatu saat akan benci. Jangan terlalu membenci, suatu saat akan cinta. Tapi kalau cintanya karena Allah, insya Allah sakinah mawadah warohmah. Sanagan tos nini sanajan tos aki-aki, tapi tetap warohmah. Ibu witi dia warohmah kan, kamu teh kasih bapak anu masih keneh gaduh bapak. Aya leueteun ku Bu Haji tadi tos dipaparin snack dan dituang teh China yang kenapa itu nggak dimakan? Ada kue, ada kacang, ada jang si bapak di bumi. Tuh Pak, bapak mah dugi kaki, ibu mah dugi kaki tuh gaduh kacang, gaduh permen aja di dalam dus. Emut jang bapak, ari bapak kitu henteu. Insyaallah. Itu sekali, insya Allah. Nah itulah artinya cinta, Bu. Cintailah dia, berarti cintailah pasangan kita itu karena Allah, ikhlas. Apapun kekurangannya dan kelebihannya itu adalah disyukuri karena jodoh dari Allah Subhanahu Wa Taala. Ada kan kriteria mencari jodoh itu kan 4 ya Bu. Karena cantiknya, karena hartanya, karena jabatannya, karena keturunannya dan agamanya. Maka kata Rasulullah SAW, pilihlah agamanya walaupun nomor 4. Kalau kita sudah pilih 4, yang nomor 4 agamanya, maka nya gelis, nya soleh, nya beunghar, nya soleh, nya tinggi pejabatannya, nya soleh. Ari ibu kapungkur kitu teh ninggal bapak. Sok da upami ninggal aina bapak ibu ninggal bapak, cinta na teh ka ibu ka bapak teh karena gelisna. Kan aina na urang teh tos lolitanya lolos di atas 50 tahun. Ngeres teh mak. Ayeuna sok cer bapak teh mama dulu mah mani geulis
cantik, tapi ayeuna mah da sok atuh da bade dikenceng-kenceng kumaha ge punya urang teh terus rambut dibuka terus barodas kapungkur mah keriting geulis. Nah itu upami orang dulu mencintai pasangan kita karena berdasarkan agamanya, walaupun tos teu geulis deui, walaupun tos teu kasep deui, insya Allahnya Bu tetap cinta, sakinah mawadah warahmah. Nah itulah, cintailah dia karena Allah. Yang kedua, naon teh ente? Cinta. Sok para mubaligo. N-nya apa? Oh I-nya inginkan dia. Inginkan dia Bu. Jadi orang teh kedah rindu sanes cemburu. Inginkan dia, bapak menginginkan ibu karena Allah, bapak juga ibu juga menginginkan bapak karena Allah. Inginkan dia. Jadi kedah dirindukan, diinginkan pasangan kita teh. Dengan cara apa? Temanilah saat tidurnya dalam keadaan bersih, wangi dan menyenangkan. Bu, ari bapak ketika punten kab ibu anu masih keneh gaduh pasangan. Bu, ketika bapak mau menemani tidur kita dalam keadaan wangi, menyenangkan tidak? Menyenangkan. Bapak ketika akan menemani ibu tidur, osok iba heula tara? Tarik. Tapi kenapa bapak bilang kieu? Mah amun rek bobo teh cing atuh menyenangkan, inginkan pasangan kita teh kan cinta. Supaya cinta kita ini terbawa ke surga, atuh rek bobo teu araribak heula. Bagaimana menemani itu? Jadi cek bapak teh temanilah bapak tidur dalam keadaan wangi dan menyenangkan. Ibu tos wangi menyenangkan, bapak tidak menyenangkan. Aina bapak tos wangi, ibu henteu tidak wangi. Ari kapangaosan gareulis wangi pikaresepeun, dugi kahilap nganggo parfum ge uih deui. Kenaon uih deui? Can di parfum. Ai begitu kan. Saking hoyong tiasa tampil wangi. Pas uih ka bumi kumaha ta Pak? Cek si bapak teh, mama tadi mama di bumi ti pangaosan tabu sabaraha 12 karena kita datang ada kepulan dulu dongkap jam 3 jam 4 kan patuang teh laparnya Bu. Jadi langsung tah ngagoreng asin jengkol segala jantan baunya teh jalan tah deui kan sanes acuh. Begitu caket jeung bapak sanes parfum tadi anu wangi ketika kita akan pergi ke pengajian, tapi wangina naon? Jalan tah bau asin. Nah, bagaimana bapak akan bahagia ditemani oleh ibu ketika ibu pergi ke pengajian dalam keadaan wangi dan menyenangkan, tapi ketika akan duduk dengan bapak, bersanding dengan bapak, sanes parfum anu sengit tapi bau jalan tah jengkol sareng. Kumaha ibu angkat ka pangaosan punten. Masih keneh aya di pali ditu mah. Tutuplah wanita itu wajib menutup aurat itu kan seluruh tubuhnya punya kecuali muka dan telapak tangan. Aya keneh sapalih mah angkat ka pangaosan henteu di kos kaki. Nah, palebah rek bobo jeung caroge di kos kaki. Bagaimana suami kita akan senang dan nyaman ketika seorang istri menemani tidur suaminya di kos kaki. Padahal cenah keur husum hujan. Ai tos ngawa kos kaki teh naon Pak? Di mantel, di bergedeg. Geus kitu teh bapak aduh cenah mama teh pangbalurankeun ku balsem cap naon Bu? Cek. Apalah. Cek si bapak teh boro-boro mikaresepun geus di kos kaki geus di naon acuk mantel digosok pakeun teh. Geus kitu teh Bu, mengkeran bobona bari ngarengkol. Mama Pak senang tidak Pak kalau suami istri kita setiap malam nganggo kos kaki, nganggo ieu? Teu. Nah, jangan membelakangi tidurnya. Kenapa? Karena setiap malam Allah akan melaknat, Allah akan mengirim dua malaikat yang selalu melaknat seorang istri yang suka membelakangi tidur suaminya. Nah, itunya bunya. Tas anu kadia lajengkeun ibu-ibu ning harulang kitu. Nah, Pak, ada pertarosan. Iya mah ada dalil, Bu. Ibu langsung kalau seorang istri yang membelakangi suaminya, seorang istri yang membelakangi tidur suaminya akan dikirim setiap malam malaikat yang akan melaknat istrinya anu teu membelakangi suaminya itu sampai waktu subuh. Langsung didualer ya ku ibu-ibu, ari caroge anu sok nganukangan ka istri dilaknat teu. Ustad punten pangwalerkeun nya Ustad.
Ya sumkeuning duwi ka ayeuna teh can aya dalilna. Upami caroge ngabelakangan istri dilaknat teu, Bu. Makanya tidak ada dalil seorang suami yang suka membelakangi istri dilaknat karena apa? Pada dasarnya seorang istri ketika suami membelakangi teh atoh, Bu. Betul kan? Berarti tidak ada keinginan apa-apa. Ibu teh alhamdulillah si bapak nukangan bobona. Coba ya pami mayunan kan orang kumahanya. Nah, itulah. Terus anu kaduana naon, Bu? C-I-N. N. Nantikan dia. Kenali siapa sih pasangan kita teh, Bu. Ibu selama ini nikah tos 40 50 tahun, pernah tidak kenal dengan pasangan kita? Kenali siapa pasangan kita? Ada 3. Kenali sih pasangan kita teh. 1, berikanlah kepercayaan. 2, berikanlah pasangan kita teh pujian. Yang 3 adalah kenali dia nantikan apa? Yang nantikan itu adalah kenali pasangan kita. Yang 3 adalah syukuri. Berikan kepercayaan kepada pasangan kita. Naon tah, Bu? Tong sok cemburuan. Ibu sok cemburu tara ka bapak? Bapak sok cemburu tara ka ibu? Ka? Nah, itu ibu nawen ngabawa. Bu, ari bapak sok cemburu tara? Bapak sok cemburu tara ka ibu? Tara cenah, Bu. Kan, Bu, sabar ya. Lamun bapak tara cemburu, ibu yang dicemburui, cek bapak teh tara wios, Bu, sabar. Biasanya yang mengatakan tidak dalam hatinya teh cemburuan. Nah, Bu, berikanlah kepercayaan. Biasanya seorang suami, Bu, biasanya seorang suami itu ingin dicemburi oleh pasangannya, dan termasuk ibu oge hoyong cemburu, tapi dominannya yang banyak cemburu itu adalah ibu. Laras ya, Bunya. Tapi ketika suatu hari bapak tadi nyebatkan bapak sok cemburu tara, tiba-tiba bapak teh cemburu ka ibu, ka urangnya, Bunya, ka simkuring. Nah, ibu di usia simkuring ayeuna tos lolita, Bu, lolos di atas 50 tahun. Ibu tekeng naroskeun bulia sabaraha tahun tekenging ya, Bunya. Pokoknya tekenging we. Ada 2 hal yang tidak boleh ditanyakan ke wanita teh apa, Bu? 1, jangan menanyakan berapa umur. Yang 2, jangan berat badannya berapa, pasti ambek. Nah, baik. Bulia tos lolita, lolos di atas 50 tahun. Ketika pasangan di rumah, suami cemburu ka urang sadayana, tiba-tiba teh cemburu, Bu, seneng teu di usia 55 tahun, di usia 60 tahun tiba-tiba caroge kita cemburuan, seneng teu, Mak? Seneng. Da eta mah tos keluar uih deui, hoyong naon? Hoyong ngaca. Alhamdulillah ya Allah, kok si ayah cemburu ka mama, hayo we sepun anak teh kunaon mama teh kita tadi rek angkat, hayo we ngaca. Eta si ayah cemburuannya ka mama 1 kali cemburu, wah, Bu, bangga berbunga-bunga. Di usia 60 tahun suami kita cemburu, pasti ta, Bu, asa emut di ka jalan remajanya, Bu, menuju usia 20 tahun pasangan kita cemburu. Ari ayeuna geus 60 tahun bapak cemburu. Sakali cemburu, 2 kali cemburu, 10 kali cemburuan, seneng teu, Bu? Teu. Bade ka pasar cemburu, aya tukang sayur cemburu, olah, Bu. Iya, Bu. Jadi jangan terlalu cemburu, Bu. Berikanlah kepercayaan. Jadi kenali pasangan kita, termasuk kita juga sama. Jangan terlalu cemburu kepada pasangan kita. Setuju tidak, Pak? Iya. Da bapak oge, Bu, lamun terlalu sok taraskeun. Pak, upami ibu terlalu cemburu ku bapak bakal dikumaha? Dihajakeun. Leres teu, Pak? Leres. Sok buktos kieu teu kada diwaler ku bapak, diwaler ku simkuring. Sorry ibu-ibu begini, Pak, bapak jangan lewat jalan ke sini ya, padahal jalan teh ka jalan ageng teh kan raos ka dieu nya. Nah, ibu titah ka dieu, panari ka dieu mah jalan teh tebih nya, wah ka jalan ageng. Pak, dai bapak teh nya ka jadi bojo lamun teu digugu sok ngambek engke bobona nukangan. Akhirnya naon? Sakali ngagugu, 2 kali ngagugu, 3 kali tinggal bapak. Cek si bapak teh kieu, nah bojo teh hayo we cemburuan wae sampai ka lempang ka jalan wae teu meunang jalan ka
pagarsi kedah ka ditu ka Pasir Koja kan tebih bapak teh penasarannya aya naon atuh gitu nya. Ibu teh lebet teh ka bumi bapak bakal balik deui da cek si bapak teh aya naon penasaran ditinggal teh subhanallah paingan si mama ulah jalan ka dieu teh aya rezeki aya anu geulis teh. Laras siapa? Oh resep dan nah jangan terlalu cemburu. Jadi berikanlah kepercayaan. Tadi kan syarat kata Rasulullah arbaun min sadatil mari. 4 perkara yang membuat bahagia hidup teh lamun urang gaduh pasangan anu soleh saling percaya, saling menghargai, entong saling cemburu. Terus anu masih keneh Bu, tadi kenali siapa? Kagumi suami pasangan kita, bapak juga kedah mengagumi, ibu oge kedah mengagumi. Corang naon Bu? Sapa, salam dan syukur kepada pasangan kita. Ibu, bapak yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, dulu waktu kita masih pacaran, mungkin ari manggil teh masih keneh. Punten Pak Haji Toto aya? Puntennya bilih kan. Serbu haji teh pami ka pungkur mah manggil teh Kang Mas Toto paintennya. Tas sur Pak Haji teh ka teh haji teh painten nami gitu. Nya sok atuh ari geus narikah mah anu tadina emas teh dipanggil dengan bebeb, yayang, aa. Nah ibu seulit. Sok atuh. Ibu, bapak, ka ibu manggil nyauran saha Pak? Ka? Anu caget. Pak Haji ka ibu saha? Bebeb. Bebeb gaya. Mohon aslina eta teh mohon. Jadi Pak Haji sok atuh ari ayeuna mah geus nikah teh Bu. Kagumi, panggillah dengan nama yang dia sukai. Lamun caroge urang hayang disebat bebeb, panggil bebeb. Ulah ieu mah nya geus gaduh nini geus gaduh incu. Ay masih kene kuyos ari memang ayang sebat abi abah mangga tapi misalnya Pak Haji teh dipanggil ku bojo teh ayah abi cenah tahun 2020 mah yang selama pandemi teh yang sebut bebeb kenapa tidak nya Bu sok ibu ayeuna uih tehnya da Pak Haji yang sebat bebeb aya ibuna ayeuna ngiring ka dia sumping teh tah begitu sumping teh assalamualaikum beb damang wax Pak Haji insya Allah ATM na bakal dipasikeun ka mama. Wah Bu engke bojona Pak Haji teh bingung da disebut bebeb teh hanya Pak Haji engke teh mah bapak mah tiba heula yang disebut bebeb ku mama ayeuna mama nyebut bebeb tah ATM jang mama sadayana 5 iya adi cek teh Pak Haji ATM teh kosong sadayana. Tapi itulah sifat wanita walaupun ditipu dibohong ge seneng we gitu tapi bukan berarti atuh ari kitu mah berewe ATM kosong dibobodoge resep teu isian Pak Haji teh nah itu nyebunya jantan panggillah dengan nama yang dia sukai silahkan mau panggil Akina, Abi, Eyang kan ayeuna mah urang segala du incunya ngaikutnya ulah nyebutkeun si eta kan sok ya disebut si eta di dinya teh kenging ya jadi kabungi. Nah yang ketiga kenali pasangan kita itu dengan syukuri. Ibu osok syukur ka caroge bayi mah bang syukur mah kedah ka caroge Pak Haji osok syukur ka ieu ka bodeg bebek ieu bebek paling dia geujeng. Nah syukuri pemberian caroge Bu simkuring karena emut karena daster gambar dakocan hideung emut teu kan aya daster gambar teh di teh dakocan hideung nih Bu nya tos dakocan hideung teh nganggo naon teh nganggo anting nu koneng ageung geuning nya hideung aya kisah kieu Bu seorang istri suamina teh pulang dinas di Jakarta karena emut teh kitunya ka bojona teh karena ikatan cinta teh apa yang tanya dipangmeserkeun daster tah daster teh sapertos kitu aipek teh bebebna di bumi teh barang dongkap teh kieu mah ieu daster kanggo mama kedahna kumaha alhamdulillah jazakallahu kasiron gitu ya bener teh caroge teh binganya ini mah rek dipangmeserkeun salosin tina hiji janten salosin ari ieu mah sanes diduga harapan teh naon bapak piraku mangmeserkeun daster warna kieu coba gambar dakocan hidung tos kitu teh Bu sabaraha meserna
100.000 dapat 3 tang engke mah duit nawe ka mamahkeun tek dipake beli pasar baru 100.000 teh menang opat. Bu, suami kita kalau diperlakukan begitu sakit tidak Pak? Pak, ketika Bapak masihan oleh-oleh ka ibu ku ibu ditaroskeun hargana bari jeung si pemberianna teh dicela, Bapak seneng tidak? Wow, cek si Bapak teh isukan mah moal pangmeulikeun deui. Engke merek dibikeun eta kata tangga. Mulia mah malibatkeun leungeun bisi janten doa. Nah, janten gitu Bu. Syukuri karena kepercayaannya. Nah, ras tadi naon? Cintai, inginkan, nantikan, tekna titipkan kepada siapa? Kepada Allah Subhanahu wa taala. Bapak angkat di bumi, titipkan kepada Allah. Seorang istri yang soleh ketika suami keluar dari rumah pasti akan diantar sampai pintu dan menyelami selain mencium tangannya akan mendoakannya. Ibu osok ngedoakeun Bapak angkat di damel rumah doana Bu. Kan? Tarintor geuningan. Aduh, kayak dapat door prize. Janten tah doa eta teh Bu penghantar suami ketika akan pergi kerja. Aco dari si Bapak mereka warung. Ketika suami kita akan berangkat jihad mencari nafkah untuk kita, bral doakeun Bu, urang teh minimal Bapak adanya sing salamet, hati-hati, sing dipaparin kemudahan, kelancaran ku Allah Subhanahu wa taala. Semoga Bapak dibekali dengan ketakwaan, perjalanannya dihapus dosana. Oke, sing dimudahkan, dilancarkan dina milari rezekina. Ta eta teh aya doa, ari doa ieu teh biasana urang upami bade aya nu angkat umroh, doa ieu baru di doa teh Bu, sok sasarangan. Zaudaqallahu taqwa wa ghafara dambaka wa yasarolaka khairis. Jaudah kalau berkali, semoga engkau dibekali dengan takwa, semoga engkau dihapus dosanya, semoga engkau diberikan kemudahan, kelancaran di mana ada pun. Jadi caroge urang teh Bu, Bapak ku abdi didoakeun sing dibekali dengan takwa. Kalau sudah takwa kepada Allah, ningali nu geulis oge budak, pasti akan berpaling. Hanya ibulah yang paling cantik di rumah. Tuh, talah maknanya. Dihapus dosanya, dimudahkannya, sesulit akan menjadi mudah. Sumping. Ibu lelah tuh. Baik Bu, dilajengnya terus di mana? Cinta, cintailah, inginkan, nantikan, titipkan kepada siapa? Kepada Allah. Jantan urang teh kedah selalu menitipkan pasangan kita, anak-anak kita, keluarga kita teh titipkan kepada Allah. Teu aya deui pan bunya sagala rupi ge asal dipaparin ku Allah. Pasangan adalah amanah Allah, anak-anak kita adalah amanah Allah. Ilmu, harta semuanya adalah titipan Allah. Suatu hari kalau sudah waktunya diambil oleh Allah, maka akan diambil. Termasuk pasangan kita juga adalah termasuk amanah, titipan dari Allah Subhanahu wa taala. Hidup kita hanya sebentar Bu. Ulah sia-sianya. Ulah sekedik orang teh pas saya kakirangan pas saya karena waktu itu Bu hanya sebentar dengan pasangan kita. Tidak tahu mungkin pasangan kita yang akan lebih dulu, kita nanti belakangan, atau mungkin kita duluan, pasangan kita belakangan. Apa mungkin banyak yang pasangan sasarangan meninggal nanya punya satu kendaraan kecelakaan bersama dan meninggalnya pun bersama-sama. Nah Ibu, jadi titipkan kepada pasangan kita. Tas anuka non ampuni teh urang teh Bu kedah biafwan, banyak sabar, banyak memaafkan kesalahan pasangan kita. Upami Bapak mengesalkan ka urangnya, urang kedah sabar. Oke gitu Bapak oge kedah ikhlas, kedah ridho lamun aya kakirangan seorang istrinya, jangan sekedik-kedik talak, tinggalkeun, moal dibere deui resiko ulah. Naon Bu, kan aya nafkah seorang suami teh Bu adalah keran rezekinya. Barang siapa yang bagus memberikan nafkah kepada istri, maka itu keran rezeki teh bakal ngagolontor. Jadi lamun aya bapak-bapak anu sulit rezekina, introspeksi mungkin keran teh dicocokkan. Duh, ibu-ibu mending aratoh.
Ya bukan Ari sodako mah insya Allah dah bapak-bapak di sini mah tos soleh sadayana nagenya Bu nyalas tuh Bu. Oh, alhamdulillah teu aya sepertos gitu. Nah itu Bu janten sabar Bu, orang teh kedah sabar. Tak ayeuna orang bade mayunan saum Ramadan. Seorang istri yang soleh kita tadi kan ciri istri yang soleh itu adalah satu, sholat 5 waktu, saum di bulan Ramadan. Jadi salah satunya adalah istri yang soleh itu adalah melaksanakan saum di bulan Ramadan. Ya dan orang kedah sabar. Istri yang sabar itu insya Allah, innallaha ma'asur. Allah suka kepada hamba-hamba yang sabar, termasuk istri yang soleh. Kedah sabar Bu. Dari rumah tangga mah geningan bahagianya teh sesaat. Leres teh Pak Haji. Bahagianya teh sesaat. Bu, rumah tangga teh bahagianya sesaat. Lamun orang dipanjangkan jodoh ku Allah, dan tetap bahagianya teh sesaat. Bahagia teh lamun nuju bulan madu 2 hari 3 hari dah kaditu nama biasa. Naon tah? Sok Ibu. Jamaah anu tos selalu sareng simkuringnya Bu dina acara konseling pasti ieu teh sok didugikeun. Urang kedah sabar karena rumah tangga itu misako golidon akan penuh perjuangan. Hartosna kieu Bu. Bahagia sesaat itu dulu waktu kita belum nikah mungkin saja ya panggil teh bebeb, yayang, ai dan lain sebagainya. Nah itu nikah mah manehna didinya si eta. Nah saat jadi itu akan berubah Bu. So Ibu ada kisah nyata lamun nuju bobogohan mah kerja acan nikah pasangan kita teh kumaha jalan-jalan upami jalan Pagarsi ka mana da simkuring ge orang Pagarsi. Bu simkuring ge dilahirkan di jalan Pagarsi sareng Pak Haji Toto sareng Teh Haji teh da masih kene katalian wargi nya Bu nya mung jalan tepang gitu ya. Sami ti simkuring masa kecil Ibu Ramana teh Pak Haji Ahmad, Ibu Haji Ahmad teh sosobatan sareng pun biang Bu Haji Kuraisin, Pak Haji Bahrudin. Oge terbuas Ibu Haji Noneng itu adalah salah satu mubaligo anu sareng seperjuangan sareng pun biang ari ngaos teh ka pajagalan sok sasarengan. Itu tebu kedah sabarnya simkuring. Nah, bahagia sesaat hartosna kieu Bu. Lamun nuju bobogohan, nuju tacan ta'arupan janten resmi suami istri. Pan kieu, lamun urang jalan-jalan ka mana Bu da kapungkur mah zaman angkatan simkuring teu acan nikah, da teu aya deui tempat anu paling pangsaena teh di Tegalega. Lah da di Pagarsi mah ka mana deui ka Tegalega ka situ Aksan ya. Amang teh jalan-jalan eta ge kedah widila ka pun biang da tah lamun jalan-jalan ke Tegalega teh pasangan orang datacan jadi segala ditawisan yuk aya tukang kupat tahu aya tukang martabak orang neng hoyong teu alim dan nyebat alim teh dipangmeserkeun iya Kang da alim wios kang mama sareng ayah we kang bapak sareng mama di bumi urang alim teh dipangmeserkeun we teh keukeuh martabak teh nya pangmeserkeun lantaran naon da cinta sieun ditolak ku urang sieun urang teu ditikahkeun ku calon mertua. Begitu udah nikah akan semua berubah Bu. Coba Ibu ayeuna urang nikah tos 40 50 tahun sok ayeuna cobian Ibu ka Tegalega sasarangan jeung si bapak jeung si Aki ayeuna sagala hoyongnya punya anu baheula mah keur can nikah teh tukang martabak ieu teh baheula mah ditawisan neng hoyong alim aya tukang ieu alim coba ayeuna urang rumah tangga 50 tahun Pak beb sigana ieu tukang martabak teh nya si bapana mah geus maot dituluykeun ku putrana asa hoyongnya baheula mah ditawisan teh alim boleh enggak mamah mau martabak ini sama itu tuh martabak Acep muhunnya tuh eta terus kumaha tah Bu martabak baheula ditawisan ku 4 tahun dia kurang teh nostalgia boleh enggak minta martabaknya apa jawaban pasangan kita nah mama teh seubuh di mah sagala dipentak tuh gitu terus bapak seuri kan ari kita can nikah mah nya Bu teu nyuhunkeun ke di pasien nah hari geus nikah karek nyebatkeun Pak asa hoyong ari asa hoyong berarti belum tentu mau pancek si bapak teh cing atuh lama ka Tegalega mah ka Tegalega jalan-jalan nah teu seubeul di imah biar teh sarapan bisa kitu seueurna kitu Bu ka alamat sakit tidak Bu ketika suami kita Bu di mana Bu sakitna sanes di
ari sakit hati mah tong di dieu da ieu mah naon jantung sini hati. Nah itu bunya jadi bahagianya sesaat. Ida tos tabu 10 di Sitarape nih. Ustaz dacannya. Lanjut Bu. Bisa badai bertaros kayak Ustaz seueur di dieu. Nah, baik. Mangga Bu, kita lanjutkan tentang istri soleh. Nah itulah Bu, jadi upami orang hoyong bahagia di dunia, tadinya punya pertama jadilah istri yang soleh. Kalau kita pengen punya pasangan yang soleh, awali dari diri kita dulu. Termasuk upami orang hoyong gaduh putra anu soleh, kedah sahalan solehna. Urang heula sebagai ibu bapaknya. Lamun orang ingin punya pasangan suami yang soleh, berarti awali dari kita dulu yang soleh. Insya Allah akan soleh. Nah, kemudian ciri-ciri istri yang soleh itu tadi juga dipandang menyenangkan, diperintah taat, menjaga diri dan kehormatan ketika suami tidak ada di rumah. Termasuk Saur Rasulullah SAW, ciri istri anu soleh teh mengerjakan sholat 5 waktu, saum di bulan Ramadan dan menjaga partinya. Nah, ayeuna urang bade mayunan saum. Kantun sabaraha dinten deui Bu? 20 dinten deui. Bahagia teu Bu? Bahagia. Alhamdulillah. Sambut bulan Ramadan teh dengan penuh kebahagiaan, kegembiraan. Saur Rasulullah SAW, barang siapa yang menyambut kedatangan saum bulan Ramadan dengan hati yang syukur dan bahagia, maka akan dijauhkan dari api neraka. Tuh, orang sambut kedatangan saum Ramadan ieu teh dengan cara penuh kegembiraan. Nah, tangtos panginten nyabunya orang ayeuna bade naon Bu anu disebat dengan Ramadan teh Bu? Ibu ketika mendengar surat bade menjelang Ramadan, ada dalilnya kan di dalam Al-Qur'annya Bu nya. Ibu nepengker ngantuk tidak Bu? Sanes palidieu Pak. Ibu ngantuk tidak Bu? Upami teu ngantuk cobi aya teu nu apal dalilna perintah saum Ramadan. Entong Bu Haji mah da moba. 185 ya. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikum. Sasarangan. Nah itu surat Al-Baqarah ayat 183 perintah saum Ramadan ayeuna teh tujuanna naon Bu? La'allakum untuk mencapai derajat takwa. Tah upami bagaimana orang tiasa saum Ramadan mencapai derajat takwa, tentu saja orang kedah berbekal ilmu nah heula. Istri yang soleh teh menjalankan saum di bulan Ramadan. Bagaimana kita bisa cintaku sampai ke surga lewat Ramadan ieu? Tentu saja orang kedah berbekal ilmu. Nah, itu udah buku mah. Da Ustaz teh acan wae bade digentol. Ya? Atasnya, mohon. Tah panginten. Syarat istri yang soleh itu tadinya punya berbekallah untuk mencapai derajat takwa. Tangke ibu sering pengawasannya apa itu Ramadan ini, pokoknya mah ada 4 perkara yang harus kita bekali Bu di bulan Ramadan ini untuk istri-istri yang soleh. 1, ikhlas. 2, syukur. 3, sabar dan berbekal ilmu. Syukur yang pertama ikhlas. Ibu bade saum Ramadan tujuanna karena Allah atau pengen langsing? Bu, bade saum Ramadan kedah ikhlas ya Bu nya, insyaallah-nya. Tah, ayeuna Ramadan bade dongkap. Ibu tujuanna saum teh karena Allah, ikhlas karena Allah atau hayang langsing Bu? Allah. Majarkeun teh abdi mah ikhlas, tapi di dia teh alhamdulillah sok turun 5 kilo cenah. Tah, janten mayunan saum teh man soma Ramadana imanan wahtisaban gufirlahu ma taqaddama min dambi. Jadi barang siapa yang saum di bulan Ramadan karena karena iman dan mengharap ridha Allah, maka akan diampuni dosa-dosanya yang telah lalu. Toh seikhlas karena Allah. Entong kieu alhamdulillah da mama sanes itu da ari saum kewajiban kedah dilaksanakeun henteu oge da wajib hukumna. Lamun henteu engke tiasa dosa.
Da mama mah eta ai bade mayunan saum Ramadan teh binga badan bakal turun 5 kilo sana gitu teh kenging tabu upami niatna saum Ramadan hoyong langsing engke dina sawal teh bakal naik di 10 kilo jadi teh kenging ya punya ikhlas karena Allah tas berbekalah syukur alhamdulillah urang masih kenen dipaparin waktu sekolah subhanahu wa ta'ala pikeun naon biasa melaksanakan saum di bulan Ramadan tahun ini urang kedah hafal bu doana buka saum ya nupain palalinter pangker pak bapak hafal terus buka saum Pak Haji hafal dahabada mau watalatil uruku wasalatil anju insyaallah muali pasien door prize da ieu mah tos palalinter tah eta bunya urang kedah bersyukur kedah doa lagi kedah bagaimana menyambut hilal menyambut bulan Ramadan Lailatul Qadar itu kedah hafal istri yang soleh mah nah tas ayeuna buka saum oge kedah hafal syukur ka Allah Subhanahu wa taala tas anu katiluna kedah sabar nya Bu urang mayunan Ramadan teh kedah bahagia kedah gembira sabar jangan mengeluh tak cana naon harga minyak teu aya ngeluh ngantri tiba-tiba aya teh naon di harga telur sudah mahal hayam ngiringan naik yang penting mah Bu engke urang bade saum nya mohon hayam mahal telur mahal minyak teu aya nu penting mah dina waktuna urang butuh aya tuhyah gitu insyaallah nya sabar tah anu kaopat nama berbekallah dengan ilmu karena ibadah tanpa bekal ilmu kita tidak akan tahu mana yang batal dan mana yang tidak batal saum Ramadan ge ibu misalnya contohna kieu ibu saum di bulan Ramadan tanggal 1 Ramadan ibu teh pan sahur tadi teh enjing-enjing begitu pagi-pagi beberes aya bala-bala 3 ku ibu teh bari babal geuning seueul dituang nya punya bala-bala teh 2 ai tos anu bade ka 3 emot keur saum Ramadan kan tanggal 1 Ramadan batal tidak Bu? Kenapa? Karena lupa rukhsah mangga teraskeun saum tapi lamun eta bala-bala anu kadua tos lebet kana patuangan urang anu katilu bade dituang emut eta teh saum ku ibu teh disebatkeun kieu kagok we dieu tah eta mah bakal batal pinter geuning ibu teh nah itu nya janten urang kedah terang jantan rusuh ya punya nah itu adalah salah satu nah jadi kita tahu mana yang nah ibu urang teh panginten itulah ciri-ciri istri yang soleh kumargi waktos parantos tabu 10 langkung rupina urang cekapkeun sakieu wae mudah-mudahan Ustadz enggal sumping dimudahkan dalam perjalanan nah sekali deui hatur nuhun ka Ibu Hajah Neneng itu ada Bunda, ada Bu Haji Oki ya Bunda, hatur nuhun, Buder oke jamaah sadayana anu parantos sumping aya ti Al Amin, aya ti PSCC Bojong Lakaler Bacip dari Astana Anyar Al Amin sadayana geus sadayana kum jantan sigana teh ningali wajah bulia bosen nya bunya ninggal Aldi oh bosan cenah nah cenah bade Ustaz Dudik betjol mulia gitu nya Bu kadarullah ya Bu alhamdulillah kita syukuri ya Bu ya ini adalah rezeki kanggo simkuring tiasa tepang sareng ibu-ibu tiasa sakedik berbagi ilmu mudah-mudahan naon anu parantos didugikeun mudah-mudahan sing janten ilmu anu mangpaat kang urang sadaya tiasa mengamalkanana mudah-mudahan urang kalebet istri-istri anu soleh anu dimudahkeun jalan-jalan ka surgana amin ya rabbal alamin hatur nuhun ka pangarsana Pak Haji Toto Ibu Hajah Ipah simkuring panantos dipaparin waktos tiasa bersilaturahim sareng ibu-ibu di tempat anu dimuliakan Allah Subhanahu wa taala ini yaitu di majelis taklim Asbari ya Asbari mudah-mudahan ieu pangaosan teh sing janten jariah keberkahan kanggo Pak Haji dugi engke janten calengan di yaumil akhir mudah-mudahan tiasa dikocorkeun ka urang sadaya anu ngiring hadir anu ngiring ngamakmurkeun ge sami mudah-mudahan urang sadayana sing tiasa lebet ka surga sasarengan ngalangkungan bertolobul ilmunya silaturahim dinten ieu hatur nuhun hapunten bila aya kalepatan subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu aqulu qouli hadza wa astaghfirullahi wa lakum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.